Satuan Reserse Kriminal Kepolisian Resor Kota Besar Bandung nalungtik kasus rampok anu dodong pagawe SPBU di lelewek Jalan Ibrahim Aji Kota Bandung. Eta kajadian nukaran depan poe Sabtu wanci Januari saminggu katom pernaken turta karekam CCTV teh dirong dilakonan kuduan bari mamawa pakaran. Nya kawas kitu kaayaan aksi rampok anu karandapan di salah sahiji SPBU di lelewak Jalan Ibrahim Aji Kota Bandung anu karekam ku CCTV. Salah seorang pelaku anu mawa pakarang saharita nodong pagawai SPBU anu keur ngitung duit. Salah seorang pagawai sejena anu sateka pola nulungan diancam oge ku pelaku anu tuluy ngagasab sakumna duit tina laci tur mabur kana motor jeung pelaku sejena anu ngadagoan di luareun SPBU. Eta kajadian anu ngarampok di SPBU Jalan Ibrahim Aji Kota Bandung teh karandapan poe Sabtu wanci Januari tanggal 5 September 2020. Di erong jumlah pelaku aya duaan. Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung maya ngalakonan panalungtikan karena eta aksi parampok di SPBU. Tepi kakiwari geus tujuhan saksi anu ditalek ngeunaan keterangan ku pihak polisi. Diantik itu polisi nyita rekaman CCTV anu aya di eta SPBU. Ya, jadi kejadiannya itu hari Sabtu ya, itu Sabtu masuknya sudah hari Sabtu sekitar jam 2. Jadi memang kejadian tersebut memang terjadi di SPBU Ibrahim Aji yang masuk wilayah Kiara Condong. Nah, kita sekarang sudah melakukan penyelidikan terkait apa saja yang diambil oleh terlapor ya, para tersangka, dan kemudian kita memeriksa beberapa saksi. Sejauh ini kita sudah memeriksa sekitar 7 saksi ya untuk mengungkap dan menangkap para pelakunya. Pihak polisi ngageing ka masyarakat sangkan leuwih iatna upama ngalakonan kegiatan dina wanci tengah peuting komo bari kaayaanana ti iseun. Pangna kitu kaayaan sepi jempling remen dimangpaatkeun ku para pelaku kajahatan pikeun ngalancarkeun aksina. Lian ti eta polisi merdi ka masyarakat upama jadi korban kejahatan bikin sagancangna laporan ka pihak kepolisian sangkan bisa sagancangna diungkulan. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.